Tepangkeun, nami abdi Nur Alkamar Ramdhani. Tepangkeun, nami abdi Risma Maulana. Tepangkeun, nami abdi Rika Erika. Tepangkeun, nami abdi Devina Alfia Zulaini. Tepangkeun, nami abdi Rina Yulianti. Tepangkeun, nami abdi Sauriska Putrianta. Tepangkeun, nami abdi Akmal Haris Raja. Ya. Bermain pas tempat main, tempat pemandangan, terus tempat camping. Sok. Mana garuan ih? Pemandangan pokoknya intinya. Tanya apa? Monyetna video, Arin. Iya deh. Iya, monyet. Itu monyet. Iya deh. Iya, monyet. Itu monyet. Habai dah mana mana. Asa itu sieun. Tuh guys, aya monyet guys di dieu euy. Sieun anjir. Oh. Hayu guys. Ya. Bermain pas tempat main, tempat pemandangan, terus tempat camping. Sok. Jadi di teh aya teh aya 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 monyet kemarin si Risma ya. Ya, terus Jadi aya aya tempat camping guys di dieu teh. Pokoknya tempat main, pemandangan, jalan lain maksudnya. Terus di dieu bisa jadi spot foto-foto. Ayo di dieu ya tempatnya teh. Ayo guys, ikuti urang. Ayo nu keur selfie guys tuh. Monyet keur selfie tinggalin. Ayo naik mendaki guys tuh, lihat tinggal ya guys. Tuh, ayo guys, ah. Guys. Risma, Risma.